karya Wahyu Wibisana. Kacipta keneh sagala-galana. Basa urang ngobrol ku basa Sunda. Di kota anjeun Bandung lucu. Ieu sajak kenang-kenangan jeung hiji-hijina hal nu rek dicaritakeun ngan ka anjeun. Hayang kuring nanya heula samemeh pamit rek paanggang. Ieu Bandung nu heurin ku tangtung, itu Lembang kota herang jeung beuntang. Mindeng mere ilham kana kalam, ah kacida bagjana kanca. Mun urang bisa maca ieu kaendahan dina geulisna tempat pabubukan. Di lemah cai sorangan ku basa urang.